Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa majid wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa qurrata ayunina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhana Allah ta'ala fi mahkami kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin wa huwal qur'anul karim tabarukan wa tabarukan wa tamasukan bi dzikri. A'udzu billahi minasy samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahsabanna alladziina qutilu fi sabiilillahi amwaata bal ahyaa'un wa hum yurzaqun. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Sabadana sim abdi ad-doqib al-fakir nyanggakeun tahiyatul islamiyah. Umang lupikeun lantunan assalamualaikum kapayungan wargi sadaya. Dipayun urang menegung kana Maha Agung mulias ngadi kana Maha Suci, puji syukur ka Allah Rabbul Ghafur atas berkat turut iradah Allah Subhanahu wa taala di malam yang berbahagia ini. Walaupun rintik-rintik turun hujan, mudah-mudahan ini adalah turunnya keberkahan di antara kita, amin. Ya siap ngajian Nabi ke jam 12, siap. Dan jam 12. Siap ke jam 1, siap. Ke jam 2, siap. Jam 3 siap. Jika subuh siap. Siap ya olah. Salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam habibana wa nabiyana karim besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatut kepada keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'at, atba'ut tabi'in, para syuhada, para sholihin, termasuk orang sadaya doa di tempat. Moga-moga singkangkan umat di dunia, para tulis akhirat, karena jaga yang bersyafaat di kiamat, amin. Ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah, takdir tiasa dipungkir, kadar tiasa disinggal. Penting iya dengan dia simkuring tiasa pada mulawung, ibu-ibu nomor tiung, moga-moga si langit kabingung, amin. Tiasa pada pamajah di bawa-bawa maka kopiah, moga-moga si langit kasusah. Digentol sadaya aku kabunga, amin. Ya Allah ya Rabbal. Al-Mukarram wal-Muhtaram segenap alim ulama wal hadir, para qori, para mubadhi, khusus al-muhtaram akhina fillah, gageuh di wewengkon generasi penerus perjuangan sepuhna. Mudah-mudahan mantena tamih-tamih barokah ilmuna, amin. Tamih-tamih barokah yuswana, tamih-tamih barokah keluargana. Hituna kurang sadaya ijab anu terakhir napas pada panuntun maut karena mudah-mudahan sing husnul khotimah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah. Lamun saya kurang itenan waktu ayeuna teh geus tengah peuting. Tengah peuting mah lain waktuna ngadengikeun ngaji.
sabab akal urang mungkin kadang-kadang ngalengikeun ngaji nage bari nu entah yakin tapi oce nu calik di dieu peuting ayeuna nu marium di dieu peuting ayeuna tong alit manah tong leutik hate genteng hujan genteng poek genteng leueur bahkan ayeuna urang katirisan peuting ayeuna ngariung di tempat-tempatan sabab dihargaan ku Allah oce setiap lengkah urang sadaya rek tolakul ilmi lengkah urang sadaya rek ngaji dihargaan ku Allah tepatna jadi ibadah lempangna jadi ibadah diukna jadi ibadah termasuk nunutan jadi hees kamu gawe atuh oce dak ngaji sing jadi ibadah amin. Naon sababna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu fihi qalaman wa la taktubu fihi harfan khairul laka hiji bejo di mana urang calik di majlis ilmu calik di pengajian dihargaan ku Allah subhanahu wa taala sakumaha ngajina Kang Pasir saatan tejek santri majorok zaman mubham artinya batas waktu yang tidak ditentukan saatan teh aya menyebutkan sajam samenit aya menyebutkan 2 jam menyebutkan sampai saputing ngantara aya dakwah nu ka sampai saputing heuh ai sajam 2 jam apa lagi geus leubihnya. Ya saat tanda dorong zaman mubham tidak jauh seperti sekarang aya istilah PPKM mun di Cijati mah ece PPKM teh penitipan pemajikan kami toha keur usul PPKM si uring-uring ka kidul ka Sindang Barang keur viral di Indonesia khususnya di ayeuna kecamatan Sindang Barang ayeuna di Kabupaten Cianjur ada objek wisata yang sedang ngetop yang sedang viral karpot karena eta we ngecek keur PPKM teh ulin ningan nepi ka karpot teh nepi ka ditu ditutup di dinya aya beberapa hansip jeung hansip wisata ini sementara ditutup sampai kapan hansip sampai batas waktu yang tidak ditentukan cek santri mah eta teh dorok zaman mubham yang aja ngaji saja ngaji samenit tong leutik hate geuting kureungit geuting urang lapar lapar geus baca di bere lahar mah lupa dihargaan ku Allah ngelakuan lisan kanjeng Nabi nuka hiji khairum min ibadati lailatin leuwih utama aja ngaji diungna urang sasaha di majlis ilmu teu nuliskeun sahuruf-huruf ajan teu maca sahuruf-huruf ajan bakal pagaweana ge hees otak lamun aya di pengajian Kang nu hees tong dibeuingkeun tong digeuing jalma nu hees di pengajian meunang 2 kauntungan hiji tibra sare kadua ganjaran teu kurang benar teu ai kamu meunang moal sia eta mah moal menang naon pangadi kitu teh si kuring sok ngadenge ketika di majlis taklim di goroan aja nu urang mingguan urang mingguan kumaha pokna lain di dieu di ditu jeung di Cijati sok aya nu nyeletuk awangkeun ieu rios kakajengan da ti dunya ge kandangu di dieu aya kitu heuh eta ti dieu kan diomongkeun ge aya. Hei hadirin, sim kuring mah lain nyaritakeun ganjaran ngadengekeun, tapi ieu mah nyaritakeun ganjaran ngaleng. Alengkahna ieu jadi ibadah. Boro-boro ngaji. Komo calik
dina majelis ilmu ngumpikeun cali socana dibolototkeun cepilna dirancungkeun maka dihargaan ku Allah calikna urang sadaya penting ayeuna leuwih badak ini mah ngalaksanakeun salat sunat saeutik jeput rek nanya ka urang ge hei ibu-ibu geus meunang cak salat sunat saeutik jeput dina dan sanes mah khairu min alfi raqatin leuwih badak ganjaranna ngaji sajam ngaji sasaah tinimbang salat sunat 1000 rakaat jujur Kang entok sampai sapeting heula adan saminggu we saminggu meunang can 1000 rakaat boro-boro tahajud bapak-bapak sok tahajud tahajud ibu-ibu asok tahajud sakapeung ai sakapeung mah sakapeung masuk sakapeung tara cirek nanya ka ibu-ibu urang Cikabung dina saminggu tinggal tahajudna saparaha peuting 7 peuting atuh lapus ya tuh bapak-bapak osok salat duha sakapeung ai sakapeung mah sakapeung masuk sakapeung jauh barek nanya ka bapak-bapak dina saminggu tinggal tahajudna sabaraha poe Pak 7 poe sarwana sia lamun ngitung salat sunat tong make tahajud mutuluh duha nu wegah teh qobliyah jeung ba'diyah kadang urang maloba kaliwat komo ningali kecep lain ibu-ibu ieu kana siretron mobil sholat ke tilopan mukona teh gajlong hareupeun TV nggak sholat isya teh manco apa dina RCTI aya Andin dan Al apaan si Asa teh di penjara da otak teh pirang maras enak teh eta yo si Mama Rosana loba nu neror enak teh berarti cenah ka paseur mah sok lalajo demi Allah cek ke HS mah lalajo sia teh urang paling ngareret satengah jam ngareret ieu mah lain suruhan ka urang ieu ngecek ka beneran sim kuring ku bapak jikan teh awewe eta mah bojo sim kuring aja cenah cek batur mah pamajikan ustad pamajikan mau balik da si eta mah kana sina terus teh mungkin aing geuning-geuning setengah 10 cek dina antep aya film India Mama segera sholat duha atau sadaqah bacaan iklan da si eta mah ngadaguan keur teh iklan ojo ka WC buru-buru da apa sim kuring teh awewe kacai mah sing-sing dicabok sing-sing di kumah beres teh ecek di WC apa iklanna geus ya tungtungna lain sholat duha naon dalawan pato ari sim kuring tawas goto kaki mima jigana bageurna ka pamajikan mah sakacamatan Ciati sim kuring ngomong rek Jumat mah teu wani molotot cek pamajikan cek sim kuring teh mama aya ku kayun ari pamajikan ustad nah kumaha sok kitu akang di sini sampir heuh kayun pamajikan ustad mah utarti cenah rek lalajo ge huru heula ya lawan betul di kitu mah paling mangku aing bikin sakalian hiji leuwih pada ganjaranna ngadieu sapertos ieu ditimbang ngalaksanakeun salat sunat 1000 rakaat alhamdulillah nu kadua itu supaya gara tong ngaji jero nama dah hawalan peringatan Muharraman Rajab oke tujuanna mah sina gara tong ngaji ieu teh masyarakat teh sina gara tong ibadah ka Allah gitu lain Rajaban dan anger kedul anger mereka naha bener teu ci kira-kira meureun aya kopea meureun aya sirah meureun aya sirah percuma kopea ge aya teh sirah na bener teu laras teh Rajaban dengan hatam dilaksanakeun ai salat ka urangan siapa aya dina salat urangan ya nyata aya sakal aya di dieu komplit ilki nama nu getol nu kedul sing jadi getol nu koret sing jadi berehan amin nu kadua ceuk lamun urang raden ngaji daek mingguan
Allah khairun leuwih badag ganjarana kabeneran ajenganna ngaranna khair. Jadi pang alus-alusna jelema khairuman. Alus ngaranna budak teh khairuman, pang alus-alusna jelema. Leuwih badag teu tinimbang naon ieu. Urang salat, urang ngaji sacaah, ngaji sajam dibandingkeun ayeuna ngalongok 1000 jelema nu geuring. Rek nanya urang ieu, sok ngalongok jelema nu geuring? Ieu ngaji sasaang, ngaji sabeunir, ngaji sajam, ngaji 2 jam di majlis ilmu, teu teuing teu ngadengeun, teu teuing urang teu meunang ilmu dihargaan ku Allah. Tadi leuwih badag tinimbang salat sunat 1000 rakaat. 2 leuwih badag tinimbang ngalongok 1000 jelema nu geuring. Ala sok ngalongok jelema nu geuring mah sok. Oh sok ari wawuh Mas ya. Itu wawuh matara heuh. Terus menang 1000 can ngalongok jelema nu geuring. Cok urang dia tekad Ustaz, urang Cikaung mah masalah ngalongok mah jangan ditanya. Tong kudu ditanyakeun asal ngadenge nu geuring pasti ngabring urang Cikaung mah ngalongok. Pertanyaan sim kuring ka urang ieu cing ngalongokna barang bawa teu. Ieu mah ngalongok jelema nu geuring di rumah sakit lain mawa. Ece itu jeruk teh amis atau hasil. Hoyohan lain mawa ka kangasakan cenah. Nu kadua minimal ngabeberah supaya timbul ayeuna semangat hidupna, supaya timbul semangat ingin sehatna, supaya tere sembuhna. Ece panyawat naon saur dokter mah ieu teh ginjal, ece sing naon sing sabar, ikhtiar laksanakeun, insyaallah ketika ada sakit pasti ada sembuh, ketika ada sengsara pasti bakal asana. Asal ece sabar ngajalanin dina kehidupan dina ayeuna teu damang. Ieu insyaallah sabada teu damang bakal didamangkeun ku Allah. Oge dosa bakal dihampura ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Dia mau ngelongok nu geuning teh lain namahan cabur ditanya ece penyakit naon hinya cek dokter mah ngabejaan ece tetangga kuring ieu boga penyakit ginjal teh kamari teh naon. Kira-kira namahan cabur di lomong museta namahan tipu. Namahan tipu. Ieu mah urang dieu di dieu. Leuwih badag tinimbang ngalongok 1000 jalma nu geuring. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tolabul ilmi sa'atan ngajina sasaah penting ayeuna lain hungkul di menang ayeuna leuwih bagus tinimbang 1000 rakaat lain hungkul tinimbang leuwih bagus na ayeuna ngalongok 1000 jalma anu geuring bahkan khairun min syahadati alfi janazatin leuwih badag ganjaranna tinimbang nyaksian ngahadiran jelema anu maot. Geus sabaraha ribu ecek ngalayan nu maot. Teuing teu dihitungnya kenya. Rek tuliskeun sia teh isukan mah. Ngalayan. Ngan kaluang leuwih mah cek lain ngalayan dan lobana mah nempok nu maot. Lamun ibu-ibu kadinya korongkot sapeker innalillahi refleks nyangat beas kana baskom nyangat beas kana bogem hidik kanu maot geus kitu bahekeun dinu air maot bari we geus video gitu geus ya ane geuning bogemna baskomna teh 2000 atawa 5000 sarimi hiji balik osok ngaduakeun heula baca yasin heula tara. Oh eta mah kok nu maot nu osok ngaduakeun ku majidna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kumaha cek berang dieu bapak-bapak mah alhamdulillah kana pangajian tuluy hadir ayeuna ngalayan mah karat tinggalin da kaluang isim kuring bapak-bapak teh lobana mah nempo nu maot hal sababna mungkus mayit da teu bisa da cara mungkus peuyeum cek mungkus mayit mah nyolatkeun tara lain di warung macet na teras batu lain nyolatan jalan cepat nyolatan temilu si eta mah kakuburan temilu eta mah lalaco itu maot. Ieu teh make ngabahas maot apa judulna ge haul. Ieu teh bahasan
terus aneh deui ngan kace aya haul kuha gede aya haul kuha leutik. Eja rek kamana teh ngabri apaan rek haul. Abang rek kamana teh ngabri rek haulan. Aya nu kuha gede aya nu kuha leutik leres teh. Lamun kuha gede mah haul artinya bancang pakewu. Name ke bancang pakewu tingali dina shalawat wal habibul latif turja syafaatuhu min kulli hauli dirinya mah bancang pakewu. Urang teh kadang karem bikadinya leres teh. Apokana mah rek haul rek hawal kumaha uing heuh gae kumaha. Aya nu haul kuha leutik lamun haul kuha leutik mah aya nu artikeun daya upaya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim illa billahil aliyil azim artina daya upaya. Subuh teteh salat subuh ada aya daya sareng kakuatan teh aki-aki. Aya daya sareng kakuatan angin ku pitulung Allah anu agung angin ku pitulung Allah anu agung. Haul didinya mah daya upaya. Aya deui nu ngamanan haul kuha leutik deui eta mah tepung tahun sok dianggo syarat zakat. Salah satu syarat wajib zakat di samping nisab adalah haul. Naon haul teh? Tepung tahun. Ta ieu teh meureun ieu teh keur tepung tahun leres teh. Pedah nganturkeun bulan ayeuna teuing ngalamatikeun ating henteu. Bulan ayeuna maka pangarsa al-mukarram pangarsa ajengan Yusuf Asep nya pangarsa Kang Asep nganturkeun ka pungkur ayeuna bulan ayeuna maka ayeuna geus tepung tahun haul ngaranna kasabaraha mangga kasabaraha kalima apa tuh berarti pohon apa kalima tahun ieu teh diperingati. Jadi lamun aya ulang tahun teh hartina ge sarua haul ngan mumet nu ulang tahun mah happy birthday haul happy birthday haul aya tuh mumet budak-budak leutik isukan karumpulnya di dunia ece rek naon sia teh apaan rek haul budak ece nu ka 10 masuk kara ulang tahun we bari nyanyi teh happy birthday to you happy birthday to you bari nyumpang lilin kakek teh budaya barat ece